Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai, larut dalam malam permai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Menipa balatak. Naon jo seuri Mang Jun? Halo, iya, Hulan? kadon hulang-hulang. Iya, buka deui. Lain kitu ye. Naon? Alotenya diemut-emut. Gening kudu loba kene diajar. Naon nyanyinya tuh tiada hari. Ceprima kasakedap satu acan seur diajar. Kela. Ieu dapur ecem di kota balatak. Iya juga amakan tadi tuh. Eta tilas mangga. Ceuk, tong marah-marah wae da sidik eceun nu bet lila atuh. Kela daripada kayak amang kasalahkeun nya, pada pabalatak di dapur cenah. Ieu amang deuk aya perlu KRT. Aduh. Kabur eta mah mung beberes. Bari deuk nyobaan. Nguruskeun NA-nya. Lain. Nguruskeun NA. Mama. Wanian ayeuna aman. Lain deuk ieu. Nyobaan sepeda. Hah? Tadi pan menang ngomean. Oh, rek tes. Oh, Nyai. lama Tes ditinggal. Kami di kantor. Pak, di kantor heula. Pak Jenal. Ya. Iya dah di Ka mana eta? di bakal. Oh, sekarang mau tawaran kopi wae. Pulang kana sepeda meureun. Ya, tuh. Cece. Bangga. Teraskan ku Cece. Nya sok. Mamang ka ditu ih ai. Giringan. Oh, nya sok. Palilinya. Ma. Terus langsung cepet. Hidup, ampun. Resepna aya ieu teh kieu teh repot. Lain Jadi Mang Cepot mah aya si Cece ieu mah. oh atuh. Nya kudu aya fungsina atuh abdi di dieu teh anjing bot. Lain eta bakating ku era ku Cereva ningali cepot beungeutna di beureum. Sok mikir wae euy masuk ngimpleng wae. Malah ngimpi oge kitu dewek teh. Kita bapana teh jiga tukang cendol, bapak teh Repa. Palingan jiga tukang cendol, soalna teh Repa teh sudah mengamnistiiskan hati aku. Aduh, mengamnistiiskan. Bapak tukang cendol masuk amnistis, Li. Jangan lagi ser ongkoh deh. Sok channel mah bener. Bener aduh. Gitu tan mata berbunga-bunga asa bunga mun aya teh Repa jadi teh. Ngan hanjakana make jeung bebarengan jeung cepopon. Nah, jadi juga ibaratnya teh lir apel jeung kresek. Jadi nepot teh Repa jeung cepopon teh jiga apel we dikresekan gitu. Naon maksudna? Jadi nu apel saha nu keresek saha? Nya eta mah tos ieu keresek ieu keresek. Kona wae. Besok aku teraskeun ih Bang, kumaha? Nya, ieu teh alo teh sadar geuning pantun teh nu salami ieu mah kan alo teh lepas berarti. Emang resep kumaha cenah? Tadi ngadangukeun saha?
ternyata si sindiran ada di urang mah nu siga urang sapopoe pantun kan ya. Cakep. Si sindiran. Eta mah si sindiran. Jadi pantun Sunda mah beda, Prima. Beda. Ternyata. Jeung sanes cakep pantun Sunda mah enya gitu. Oh, nya. Ari cakep mah nu kieu masak air belum mateng. Cakep. Biar makan. Tah biar mah. Cerepa. Mengpengker aya apa pantun pan cerepa teh boga anak incu. Jadi bisa informasikeun. Iya. Cerdas. Nah, geus saejeuna palili ya upami pantun khususnya pantun Sunda di Jawa Barat aya sabaraha jenis ieu teh? Ke upami jenis mah lamun pantun anu tadi disebutkeun mung hiji. Nah, tapi aya sababaraha gaya. Aya disebut pantun Bogor. Ya, itu pantun Bogor. Jadi aya gaya khusus di pantun kenal bahwa dina strukturna, bahwa dina carios-cariosna gitu nya di cerita. Gitu ya. Jadi tinu cara pembawaanna dan sebagainya. Kumaha we sapertos ngadalang kan gitu. Kapungkur ngadalang aya gaya Bandung, aya gaya Karawang ya, aya gaya Bogor, Sukabumi gitu. Nah, pantun kayak gitu, aya pantun Bogor, pantun Sukabumi. Nah, jadi pantun Bandung gitu. Itu ari secara prinsip mah sami beulegeunyeurana mah. Sami teh kieu sapertos strukturna hampir sami. Aya rajah. Ya. Aya rajah, aya isi carita. Rajah teh aya 2. Aya rajah pamuka. Aya carita. Aya rajah pamunah. Oh, aya rajah singa. Beda deui gitu. Eta mah dileuweung. Nah, tinu carita teh aya struktur oge. Jadi cara mawakeunna teh nyata anu disebut struktur miang, bajuang, mulang. Miang, bajuang, mulang. Jadi miang, bajuang, mulang teh kieu. Lamun dina struktur anu teh Yunani mah nya permasalahan ya. Ada permasalahan, ada isi ya, ada penyelesaian masalah. Jadi aya permasalahan, konflik, penyelesaian masalah. Itu sami struktur mah. Tah dinu pantun mah disebut miang, bajuang, mulang. Jadi miang teh nyaritakeun aya naon ieu terus bajuang. Nah, terus ke mulang. Jadi intina mah tinu kasenangan, aya kasusah, balik deui ka senang. Lamun dinu wayang, karaton, luar karaton, balik deui ka karaton. Eta struktur di dinu pantun mah disebutna miang, bajuang, mulang. Sapertos kieu carios Lutung Kasarung. Nah, carios Lutung Kasarung itu tinu miangna tinu mana? Nyata disebutkeun kumaha Purbasari. Ya, Purbasari pan diusir dia miang. Miang ka mana? Menjelajahi. Nah, ketika diusir kan konflik. Dileuweung nah. Tangis beres gitu penak sareng guru mina pot lain guru TK, guru mina. Tuh palili. Pernah ngomong deweknya padahal. Palili si Soledad, palili ngalampangkeun. Cacakan si dakep kieu dicarekan. Urang-urang masih dakep sabari malam capetan nama palili. Nah, jadi tapi resep tuh. Begitu disebutkeun deui mulang itu balik kana kesenangan. Begitu penak sareng guru mina itu karena kesenangan. Nah, eta strukturnya seperti itu. Ari gayana beda-beda, aya pantun Priangan, aya pantun Bogor. Janten tiap kota, tiap daerah teh gaduh gaya masing-masing. Abdi teh emut nuju sisi nuju pantun, cepopon, kan nganggo gayana gaya bang. Eta mah bala-bala nu gaya bang. Nah, itu jadi salah jalan. Ai sugan teh ka ditu teh aya keneh jalan. Kuduna ka dieu. Lima sorangan nepi ka pohon. Ayo ka mana eta tuh? Kurang mah dihantep. Ayo pada geus lila. Sabenerna manehna geus nepi ka imah, ngan kurang salah balik dewe ka dieu. Pami ka teu kasangga jadi kitu kali ieu. Kira palili ieu non rada penasaran ya. Sapertos anu tadi didongengkeun sarta acan simkuring caleg di dieu. Saleresna saha sih tokoh anu mopulerkeun pantun Sunda. Anu ku simkuring terang mah nya Ajimbot si AA Aldebaran nya sareng Rizky Bilar. Salah atuh. Leres teu? Jadi kayak cek ka mana wae. Salah. Cek ka mana wae teh. Jimbot karek nge eta seuri telat. Seri teh teuing teu ngarti.
Mau Aldebaran, Rizky Bilar. kenalan teh. Aldebaran teh iya teh. Aldebaran Haji. Lebaran. Pemain bola. Data apalah ikatan cintrong sih eta mah. Teu da memang anu ngangeal mimitina mengaran masjid teh biasa. Gongna tidinya. Dan kieu panya anu disebat tokoh di nu kesenian tradisional itu aya unggal zaman sewang-sewangan. Jaten di unggal zamannya memang aya tokoh-tokoh anu terkenal. Tak kulantaran ayeuna di Paseurang panginten yang dapatnya Paseurang mah kulantaran seni pantun memang tos dianggap tilem we nya. Hartos tilem. Film teh di mana orang rek sare tetep. Kulem. Oh, kulam namanya. Jadi tilem teh kieu anu disebat kapungkur mah paeh tapi teu puguh paehna kumaha gitu nya. Rata-rata kesenian kan gitu nya. Di urang ayeuna kan rata-rata di tahun 80 ka dieu pantun tos diambang ya anggap diambang kematian malah gitu punah bahkan gitu nya. Satacana tahun 80-an anu dikenal di Bandung mah pantun Bahnyum. Nyata salah sawiasna Bahnyum ti Cimahi. Nah, Cimahi itu salah sawiasna anu paling kasohor di Bandung. Nah, mungkin di daerah-daerah sanes oge aya gitu nya. Tah tiap zaman eta aya anu ieu musik muring da teu kaalaman tahun 50 60 teu kaalaman. Mung tahun ya 70-an masih keneh mireng da margi di nu RRI kan sering pantun. Tah ayeuna kulantaran tos rada ngirangan boh dipublikasikeunana bener itu tos teu aya gitu. Ayeuna upami disebatkeun sami sapertos di nu wayang oge kapungkur. Mungkin tahun 40-an tahun 20-an itu zaman dalang Braja ya dalang itu kan urang-urang tes tengenal eta jaten setiap fase neng aya memang anu naon istilahna teh onjoy gitu. Jaten tiap fase aya gitu. Tah ai pemain pantun eta naha dikedahkan ataupun ditetapkan kedah pameget wae ataupun kumaha teh Pak? Ya rata-rata kieu kulantaran juru pantun dianggap oge semacam naonnya lamun ayeuna boleh disebatkeun jika dukun lah gitunya, jadi orang pinter gitu. Rata-rata memang pameget. Naon sababna didinya sebagai syiar oge gitunya, bawa syiar Islam. Sok sanaos eta pantun ti zaman Hindu, zaman di urang kerajaan itu tos aya. Nah, itu kuliah pameget. Margi naon? Rata-rata seniman istri itu lumpatna benten deui kanggo hal-hal anu ritual gitu. Istri mah lumpatna teh kita kanu eta teh cikal bakalna kana ronggeng gerak tari gitu ya. Gitu. Tapi juru pantun mah lalaki seuseurna. Tapi teu sawios pami istri gitu. Secara prinsip mah secara teknis mah wae tiasa wae. Nanging kan ari dina pantun teh aya sababaraha hal anu naonnya disebutna teh kelaki-lakiannya itu karena memang tanggung jawabnya itu lebih besar. Jadi pantun itu seuseurna lalaki gitu. Da pamit telepat mah nya nu ku alo dibaca dina buku Sajarah Pantun salah sahiji syarat pengurang pantun teh kedah tiasa sila. Dudukna teh. Naon sababna? Meh ieu teu kaluar ieu. Jadi ari istri mah pamit sila kan bisi ngabagel. Bisi muka gitu. Naon ieu teh? Iya, Di ngopi aya bala-bala asli aya nama. Bala-bala. Pantasan Ceprima pun. Di kamari hoax sebenarnya. Ieu mah Aya nama henteu. Ieu jimbot meh jempe sareng Erlan. Nah. Abi teh tapi penasaran. Geula ece penasaran. Sungguh mati teh Ceprima atau Mereka nanya gara kalau kan nyanet main ngamusikan. panas di bere. Ya musik aja. Iya bal-bal baru. Penting jika penting kena bala-bala jeung badan euceul mah. Abi teh kantos dicaritaan. Kunini saurna teh pantun teh eta teh aya artina. Jadi pantun teh cenah padinya atau henteu eta teh. Margi saurna teh pantun teh kunaon disebut padi eta teh urang teh kan agraris di urang saurna teh palili. Jadi upami bade naon netepkeun pare tanur. netepkeun pare atawa naon kedah aya pantun eta teh leres atawa napi dongeng sata acan bobo wae ka incuna.
ai pantun teh fungsina calik we nang pon eta mah. Abis di dieu we. Nah, teu kedah calik dicalikan we. Atau penjet. Janten kieu memang fungsi pantun, pertunjukan pantun kapungkur mantak tadi simkuring nyebatkeun itu kanggo ritual. Ritual naon? Urang Sunda mah kulantaran hirupna nyaeta di pahumaan teh kapungkur kantosnya jadi ai pahumaan itu bakal kaitanna jeung agraris jeung persoalan kahirupan pare. Matak tingawitan tanur lamun di di huma mah sanes tanur di kade. Naon tah Pak? Ngaseuk disebutna. Ngaseuk. Bentenna naon upami di sawah mah? Upami di sawah mah tanur. Leres. Margi tanur teh di pabinihan heula. Ari di ngaseuk mah sikip Pak Parena nu langsung dipelakeun. Tandur mah kan diawurkeun gitu. Tah eta mah ngadamel bini, satosna janten bini namanya ditanurkeun. Ari di pahuman mah ngaseuk, dicocogan, diabuskeun si pare-pare teh. Ya ieu mah Pak melak jagong meureun ya. Nah, seperti kitu itu ngaseuk. Pengalaman pengalaman pisan. Janten Salah. janten tingawitan fungsina kieu simkuring ngainventarisir janten kahirupan manusia Sunda boh kahirupan jeung kaitan alam itu diantarana kesenian pantun. Oke. 40 poe budak bisa pantun, aya beluk, aya naon gitu nya itu tiasa nge pantun. Engke saatosna ieu bade nyunatan oge ngange pantun deui. Nah, terus pesta panen. Nya tadi teh tingawitan naon istilahna ngaseuk dugikeun ka panen itu ngangge pantun. Margi naon? Itu kaitannya jeung carita. Carita Lutung Kasarung, Purbasari, ya, manggih kabungahanana naon? Justru nemongkeun cara-cara tatanen urang Sunda. Kahartos aya nama. Jero pisan patarasan eceul nya. Ari eta teh modal tinini. Tuh Erlan. Lamun edek ieu teh naon tadi teh? Ngaseuk sawah gitu. Ku pesta pare teh pantun. Ieu mah ku lagu Elvi Sukaesi. Panas Erlan mah. Jadi kana dangdut. Eta gitu. Yuswa sabaraha euy masih Elvi Sukaesi. Udah malah yang nanyakeun mah sabaraha umur nina gitu. Paling sambil di Mohon. Pak, ieu mah alo naros deui ya. Kan alo ge apal anu namina beluk gitu kan. Hampir sami gitu ya sareng pantun. Eta bentena naon tah? Ai beluk mah salerosna kana persoalan musikalna, ngawihna teh anu diluk-luk teh. Nah, jadi dinu pantun ge tiasa ngange beluk. Ya tiasa eta mah dinu kakawihanana. Nanging jarang-jarang sih salerosna. Ai pantun mah langkung karena melodi-melodina teh margi naon dan teu kanggo tarik gitu. Jadi tiasa diukur digerenengkeun gitu. Benten fungsina oge. Benten fungsina gitu. Nah, nanging seni pantun memang zaman kapungkur anu aya di Sunda mah diangge memang kanggo kahirupan jalan kahirupan manusia. Bahkan tingawitan lamun ayeuna urang ukur kenal teh 7 bulanan mungkin nya anu nuju nganeg teh. Nah, ieu mah kapungkur mah ti 4 bulan. Sapasar disebutna. Sapasar terus aya 7 bulan. Nah, engke saatosna eta 40 dinten saatosna kaluar orok itu pantun. Margi kita teh disaluykeun sareng carita. Tah, lamun nyaritakeun ieu budak lalaki. Nah, dicaritakeun kayak caritana atuh kudu luyu. Naon misalnya carita pantuna Purnama Alam misalnya, Muning Laya di Kusuma misalnya. Eta teh mekelan sebenarnya mah. Edukasi. Beujeuh namanya. Pak kumaha? Tapi lamun mantur kita teh emang kedah ngangge alat musik gitu kacapi gitu. Ya, tah salah sahijina tadi age ngait kana patarusan ti Teh Popon. Jadi anu nyebatkeun pantun teh rupi-rupi nya. Tadi teh aya nu dihartikeunna pare, aya oge nu dihartikeun salaku akronim singkatan. Disebutkan tinu papan ditungtun, jadi pantun. Oh kirata. Sana kirata si siniran. Oh siniran. Nah, papan ditungtun, pedah disebutkan baheula mah anu tukang pantun teh nyangelek kacapi tapi ditungtun gitu. Lantaran udah teu ningali gitu, seueur teu ningali. Nah, Pak nembe mah kan saur Bapak teh pantun sesenna kanggo ritual. Tapi kan aya oge geuning hiburanana. Ya. Ai bentena kumaha eta? Ritual, soalnya nama di nulebat ritual kita ayah hiburanana.
Nah ritual teh hiburan. Ya contoh misalnya, lamun adegan-adegan lengser, adegan-adegan naon dinu itu tetep kaseureun gitu. Nah, tangtos oge salianti itu ya kadienakeun pantun sok diangge kanggo hiburan masyarakat. Oh. Kangge ngaruat tiasa. Ngaruat juga ngaruat bumi gitu ngaruat. Leres. Bade Bami ngaruat bumi, bade ngaruat anak nunggal, ngaruat nanggung bugang, ngaruat naon itu Segala kegiatan teh diurang Segala tiasa kegiatan. dipantunkan. Tiasa Aya nang jalmi dipantun. kasetrum tiasa dipantunkan. Ente. biasa di babuk ku kacapin sekali. Terlalu. Terlalu. Lain Pak. Nah. Sekedap kan anu saketerang abdi gitu banyak ngoping nanti nonton pantun sapertos Mang Ayi gitu. Sok aya ieu mah catrikna terus sindena. Tapi upami ngupingkeun tanpa visual sarua jeung dongeng gitu Pak tah. Ayeuna ngupingkeun dongeng, wakepoh misalkan Pak gitu kan. Eta ge sami carita gitu nya Pak. Eta dongeng, pantun terus dongeng, wayang golek. Gitu, Pak. Wayang golek mah meureunnan secara visualna aya wayang gitu Pak tah. Tah anu ngabentenkeunana naon Pak? Ya. Anu janten eta kan aya kesamaan-kesamaan Ya. gitu. Visi misi nama gitu. Ya. Naon anu janten ngabentenkeun? Ya, ngabedakeunana pantun boga carita khusus. Hiji. Terus cara ngabawakeunana tadi teh jelas tadi di wayang mah aya visual wayangna. Tah ieu mah jiga yang betak tadi Bapak nyebatkeun teater tutur. Nah, jadi tapi bedana jeung juru dongeng naon bedana? Ari juru pantun mah kahiji daek teu daek manehna kudu ngawasa kana lagu, kana melodi. Lamun pintonanana sawengi jeput eta teh di tengah-tengah teh reureuh juru pantun, tah lamun anu sawengi jeput mah kakarek, metak lamun aya duaan tiluan eta ngawih biasa, kakawihan biasa. Nah gitu. Juru pantun beda jeung juru dongeng. Juru dongeng mah teu kudu bisa ngawih. Tapi juru pantun kudu bisa ngawih, kudu bisa ngadongeng ongkong gitu. Tah, kalah manda prima sok nonton dongeng ngupingkeun dongeng. Wakepoh. Wakepohnya Sareng mamang kan. Wakepo teh ieu teh kirata waktu kade pohoan. Atau maksakeun teh jang. Ini jelek banget. Kakmat. Beunang wae picemes wae. Benang mainnya. Hari ini Berarti bahagia. pamingguda kena waktu Pak jika pantuna ge jiga wayang berarti jadi wengi hungkul tanapi siang oge tiasa tanapi kumaha teh Pak? Siang oge tiasa gumantung kana acarana. Janten siang tiasa, wengi tiasa. Tadi teh sok pake sajam tiasa, sawengi jeput oge tiasa. Kan esok aya istilah gedean ucapan adalah doa. Komo pantun mah aya sastrana, bahasa tertinggi kan sastra. Ya, Berarti namun pantun mah saleurna mah bade siang, bade wengi. itu tiasa. Tiasa. Tah apa hiji deui Pak Abi Pak? Aduh, mani gacor kieu si Iya, Jimbo. masalah penasaran. Iya penasaran. Terus tuang bala-bala, Kantos nonton pantun gitu ya. Nah kantos oge Abi nonton Bapak waktu sarita. Wayang catur. Nah, nyanya bener. Wayang catur benten pisan sareng wayang golek gitu Pak. Sareng pantun hampir rek di tengah-tengah. Eta bentenna kumaha Pak? Nah, tinu konsepna kahiji, kadua tinu konsepna teh kieu. Carita pantun mah carita-carita pantun. Ari wayang pasti caritana carita wayang anu teu leuwih ti Mahabharata Ramayana Lokapala. Nya tah ai carita pantun ya carita pantun. Terus kana konsepna nyata kana konsepna tadi teh lamun Bapak keur ngawayang catur ya. Tapi secara tadi teh konsep monolog, konsep dialog, ya konsep nyanyiana yaitu gaya wayang. Tah ari gaya pantun mah beda gitu. Ari dinu pantun mah malah teu kudu bisa ngabeda-bedakeun sora. Nah, misalnya tokohna ya aya tokoh Purbasari, aya tokoh Purbalarang. Teu kudu dibeda-bedakeun sorana. Angger we jiga si sora dalangna sorana. Nu beda mah sorana Purbaleunyi. Kela. Wih jadi kakmat. Kudu hati-hati khusus kakmat tuh. Moal bisi pundung. Bisi malu diundangkan ini manganjang deui. Apa dina dialog wayang oge aya nu bisa tarik sorana teh nya coba pemain pantun mending aya anu lempeng terus gitu bahasana teh dialogna teh dina wayang oge sami pae nu lempeng nya kumaha budget teh Pak. Anggap jadi curcol.
menarik kita menarik. Aduh. Fenomena. Jadi, aduh. Pak, seueur Bapak kan si pantun teh aya nu dicandak tinu sadi dinten. Terus mitos. Terus oge aya naon namanya legenda. Secara persentase ya anu diuning aku Bapak pantun di urang secara persentase seuseurna naon nih Pak? Legenda sareng mitos. Legenda. Mitos paling kedua lah. Seuseurna mah legenda. Matak anu dicadeuskeun teh di urang lutung ka sarung. Muning laya di kusumah. Terus aya ciung wanara, tata nu seuseurna dieu. Terus kadena aya purnama alam, aya naon kaitanana gitu sareng kepentingan siar agama sareng cacapin. Aya. Kinten-kinten teh yuswana sabaraha taun ya Pak? Eta nu legenda. Maksudna sabaraha taun, 100 tahun gitu ieu. Ya. Ngudang karena carita eta di urang kacida sesahna milarian tahun sabaraha eta di serat. Margi dinu bukuna ge nya lamun aya buku misalnya carita pantun ya dah henteu jiga naskah. Ngan ukur carita ringkesan ae wungkul. Yen misalnya carita Pulbalarang teh ya paling 20-30 halaman itu selesai. Benten sareng babacaan anu harita disebutkeun. Aya babacaan mah naskah lengkep. Tah eta. Ari carita pantun malah didugikeun ge lisan ka lisan gitu. Nya ini sapertos kieu we hiji dalang wayang golek. Da punten ayeuna dalang-dalang ngabalogaan teh carita eta. Da seuseurna mah henteu. Lantaran naon? Melalui tuturan, melalui budaya lisan orang. Abi kira ada cangcaya eta ka dalang yoga suara. Kumaha cangcayana gitu. Nya sigana gaduh-gaduh kitab acan sigana. Abi mah nu jeung ingat kitab sapeda ge perkumang jujun. Maling, apri maling, bangsat, maling. Aya bangsat ya. Aya maling. Maling, bangsat ai mana ya? Maling, bangsat. Maling, bangsat. Atuh mah punten. Maling atau bangsat? Maling, bangsat. Maling. Ai mana ya? Aman. Bangsat teh mah sarua kene ibarat bonteng jeung. Maling sepeda itu mah. Iya tuh bangsat sepeda. Kang Amin harus bertanggung jawab. Kang Amin selaku security keamanan di rumah ini. Ingat, Allah sudah menginvestasikan uang untuk Bang Amin ikutan diklat bareng sama kepolisian, tentara. Nges gitu dibere handphone canggih, dibere CCTV. Atuh tinggal na CCTV naon nu kaleungitan. Iraha bangsatna, iraha ngabangsatna. Kudu hafal teknologi atuh. Caprima ieu sudah seuri. Ieu saduana di dulurna leunang ngabatuan. Ye, Mang Aman oge lain saukur jaga kebon cik atuh silih tulungan ka dulur karunya. Punten Caprima, aduh Prima punten. Saresna mah anu jadi Amin teh ieu. Jadi nu mana Amin nu mana aman nu mana. Galieun ieu mah. Eta kada rurusuhan tadi atuh abi jadi make baju ieu Hanif. Hansip. Si minta nu eta bajuna nu kana ngagantungkeunana deket abi atuh jadi abi. Ieu surah seuri wae deui. Bes ieu ngagantungkeun eta ngagantungkeun baju ieu dar dina tak-taknya geus sepake ku abi. Jadi ieu tibalik ai. Salah baju pribadi. Jadi Kang Aman. Kang Aman. Abi Amin. Saresna tugas hansip teh abi. Ngan abi atuh we sia dicarekan ku Apri mah. Eta palingan seserian. Jadi tibalik ya deh. Tibalik. Anu kuduna security saha? Iya. Ayo suku jaya beragu di security. Gongna ti dinya. Eta pisan. Aduh. Sepeda leungit kumaha teh? Ini bisa paling kieu. Kada paling pamajikan. Moal da abi mah ngalangkung anu sanes. Naon jawaban ini? Ente disebutkeun. Ente teu kada disebatkeun. Kada disebatkeun. Nya teh urang atuh sia teh ditukeran ku jeung Samin mah. Pan ieu mah aya keneh. Punten Aduh, apunten rungkat saya. Kala. Tadi teh naon nu lagi teh naon tadi teh? Nu ical teh? Sapeda. Alah. Aduh, sapeda juga.
Ah, iya temerhatikeun. Aranteng wae. Sarare wae hees wae ieu mah. Sapeda mah dianggok ku Mang Jun ka Pak RT Zainal. Gitu. Jelengeng. Ngomong kita tadi atuh ah. Eta sapedahna teu bebeja atuh udah kurang mah. Jadi udah bebeja kali sepeda teh. Punten atuh ngawur. Bangsat jeung maling teh bebeja. Nya. Yang lasan tinggal mah. Daya bangsat. Bawa maling. Daya bangsat. Bawa maling. Daya bangsat. Bawa maling. Iya, sudah slogan Kurang tua itu udah. Ai ieu teh kieu sapa poena ditinggalkeun di bonding teh. Abdi mah dugi ka korek kuping teh sabari. Lagu korek kuping di Kulinggis. Di mana meuli anu kitunya? Menang nyair palili. Palili mah meni kitu, nu kitu mah teh tiasa COD. Ah, daripada lalieur nya. Palili, cepot. Maaf, Ieu aya pintonan Oh, gitu? tidur coklat Purwakarta. Oh, saya tuh. Urang sasarengannya. Hayu, siap. Yang urang ngobrol deui. Ayo hayu. Ke Sambil ngopi, ngaleut. Siap. tapi urang tinggal heula ieu. Pinto nanti dulur coklat Purwadaksi Edutainment. Mangga. Ngopi dulu biar greget. Lubrukers, yo ngopi gajah. mapai kawahangan ngeclah ngabasehan kahirupan cai mapai nangka jendana ngeclah ngabandaan kahuripan
Bapak kudu bari sila. Nah, oh, nya kudu bari sila mantunnya banyak. Nah, tah ieu nu sok saralah teh nya. Kunaon bet kedah sila, Pak? Ah cangkeu eta di mah kieu. Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai.